Tah kop sia teh gararandeng. Tah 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 dahar tah. Mas Roy. Eh, Wa. Tah, domba tempo sakieu karasepna. Oh, eta kan urang pesanan teh mana sih teh? Bener gitu ya teh. Domba. Ih. Atuh geuning mah sorana ge embe. Ci. Nya kudu kumaha? Sora domba? Apan kitu meureun? Ih, kitu kitu geus puguh eta mah sorana ge embe. Pan urang pesan ge domba ceking tik pak kamari oge. Ieu mah. Apan heuh domba ieu teh? Nya teh nya salah we. Eta sorana embe-embe. Yes. Geus ah moal jadi ah. Aing mah pesan ge domba lain embe ieu mah sok ih aya kabaturan teh ngusrukeun we ieu mah. Dulu. Nya kudu kumaha sora domba dulu. Lain tara-tara si Uwa kitu. Waduh kecubung kitu si eta teh. Ih. Heh sia parah.